guru-guru urang, masya Allah. Almarhum almarfurlah mun penting tilau HS. Kulama teu nyaho nu ngabukanana Abah Lutfi nyaritana ka Pak Agus Salim. Ki Uci ka Pak Agus Pak Haji, Ki Uci itu setiap malam Minggu dia tidak tidur semalaman. Kukulan tanyakeun, Pak Haji emang naon jawabanana? Cek Abah Lutfi nyana mah mikiran umat. Nyana mah mikiran umat. Ya Allah. Iya di alam keraya kenehnya nama kos gitu ta. Jadi mikiran batur, sien salah nyurahkan, sien sombong, sien takabur, sien ria, sien sumah, sien hayang kasohor doangnya diriadohan, asal dengan aja diriadohan. Ila hadratin nabiyil mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi al-kiram syayun lillahi lahum al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alayhim Ghairil Maghdubi Alayhim Waladdallin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yushalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barok sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina fil alamin innaka hamidum majid Allah Umma salli ala Sayyidina Muhammadi wa ala Ali Sayyidina Muhammad Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim wa barik Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barak Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim.
Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallait sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barok sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alami innaka hamidum majid. La ilaha illa subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fastajab wa najjaynahu minal ghammi wa kadzalik nunjil mu'minin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal wa najjaynahu minal gham wa kadzalika nunjil mu'minin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala sadatina sabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma jang salawati kabarokatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammadin abdika wa rasulika imamil khair wa qaidil khair wa rasulir rahmah. Allahumma ba'athu maqaman mahmudan alladhi yaqbitu fihi al-awwalu wal akhirun birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim subhana innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustofa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu alayh. Wa qala ta'ala aydan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima alayh. Shadaqallahul 'adzim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil
puja puji orang sami-sami panjatkan ka Gusti Maha Suci, solawat salam tercurah ka junjunan alam Kangjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, segenap para sahabat, kerabat, tabi'in, atba' tabi'in, teristimewa segenap para kiai, para ajengan, para ustaz. Wabil khusus sesepuh-sesepuh di Kampung Bunut, alhamdulillah selaku DKM Masjid Al-Hikmah, Abah Haji Sardan, Abah Haji Tolib, Oke Abah Udin, terhilap segenap sepuh pina sepuh aparatur pemerintah, Bapak Lurah, Bapak RT, Bapak RW, RT Soleh, RW Yudis, Abah Haji Husein, Abah Haji Cana, Teka Kantun, kepada Bapak Ebek selaku Ketua Irmas Masjid Al-Hikmah. Mudah-mudahan senantiasa semuanya Allah panjangkan umurnya, amin. Allah sehatkan jasadna, amin. Allah tambah barokah hidupna, amin. Serta menang ridhoti Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Wabil khusus seluruh jemaah nu hadir dina peting ayeuna dengan berbagai macam pakaian, jaket koneng, jaket abu-abu, jaket hideung, teu di jaket, teu di baju, teu di calana. Mudah-mudahan seluruh yang hadir malam hari ini hirup urang barokah kabeh, amin. Mudah-mudahan hirup urang barokah kabeh, amin. Mudah-mudahan di alam kubur henteu ditanya ke malaikat, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Mobil khusus sahibul walima, segenap lancuk-lancuk sim kuring, adik-adik sim kuring, kolot-kolot sim kuring di ngaber, mudah-mudahan Gusti Allah ngaber sim tambah-tambah kompak, tambah-tambah giat ibadah, ulah maren slot bae, amin. Amin. Sebenarnya mah kulang sediakan bahan ya. Luar biasa tadi apa yang telah guru kita sampaikan. Sangat luar biasa apa yang telah beliau sampaikan, mudah-mudahan jadi ilmu bagi kita semua, amin. Kula mual panjang lebar. Bahwa salah satu di antara fadilah sholawat, menurut ulama, bahwa betul apa yang guru kita tadi sampaikan, lain ngimpi. Jadi betul kata ulama, barang siapa yang hatinya tertaut dengan sholawat apapun, orang resep sholawat naon baik, dibaca di mana baik, resep ke sholawat, maka dapat dipastikan sholawat eta bakal jadi benteng. Amin ya Allah ya Rabbah. Alam. Kabeh nu ahli sholawat ada istimewa di Gusti Allah. Naon sababna? Sebab sholawat nu kurang dibaca, andai kata sholawat tersebut geus nyantel kana hate, maka eta sholawat bakal jadi jawaban ketika munkar wa nakir datang sekalipun, bakal dijawab, tetap bisa dijawab ku sholawat. Matak ge jelema nu emang sama sekali moal ditanya ku Gusti Allah. Bagi orang-orang anu geus hatena nyambung jeung Kangjeng Rasul. Iya, mau ditanya. Ku malaikat moal nyana doang. Batur mah moal ditanya nyana doang ditanya. Maka jangan pernah takut untuk bersolawat, dimanapun bersolawat.
Sak bajingan-bajinganan anu sholawatan, insya Allah orang dia rajin sholawat, insya Allah sak bajingan-bajinganan anak setahun dua kali mah pasti sholat. Matak ce awewe mun boga salaki rajin sholawat, eta bagaikan boga imah tina emas. Masya Allah, kajenting hideung tapi rajin sholawat. Itu lebih pahit ya, lebih manis. Daripada kasep tapi tilo sholawat. Jangan pernah mengukur seseorang dari tampilan fisik mereka. Cek batur mah Mang Ojo hideung. Cek saha, cek batur. Dia cek urek ulama. Jangan pernah melihat seseorang dari fisik mereka. Fisik mah bisa nipu. Betul. Makana mun nyaran calon minantu nu rajin maca sholawat. Oh, geus matur. Sanajan teu boga du. Kok malah neuce ya boga minantu tim hadroh geus. Oh, unggal poe nya maca sholawat. Boga anak parawan dikawin ku tim hadroh, insya Allah unggal ku digebukan ujana. Oh, dicepret. Maka perjemah rahimakumullah, ketika seseorang terkena musibah, apapun musibah, urang menang musibah mautkah, lengit hartakah, apakah urang lengit pamajikan, musibah apapun yang menimpa ka urang, musibah datang ka urang. Pan musibah teh loba jasa. Urang terkena musibah, gering. Urang terkena musibah, leungit duit. Urang terkena musibah, resign. Urang terkena musibah, bangkrut. Urang terkena musibah, dipecat. Urang terkena musibah, eta kabeh musibah asalna pamere ti Gusti Allah. Faminallah, musibah mah nu datang eta pamere Gusti Allah. Ulah nyalakeun sesaha. Ngan dibanding musibah tersebut, cek Sayyidina Ali ada satu musibah yang luar biasa derajat musibah tersebut. Non musibah nu paling besar cek Sayyidina Ali, leungit na akhirat ketika urang cicing di dunia. Cicing keneh di dunia tapi akhirat geus eueuh. Geus eueuh bau-bau akhirat, berkat bae. Jeung nampan. Acara can geusan geus nanyakeun nampan. Astagfirullah. Atuh kedeng ge. Panu isin mah kami. Aduh. Dan itu kata Sayyidina Ali, ketika seseorang kehilangan dunia, kehilangan akhirat ketika kaki mereka masih berpijak di dunia. Ketika mereka masih hidup tapi mereka kehilangan agama. Hirup nama hirup tapi geus eueuh agama. Eueuh totalitas ka agama. Gawe mah ti isuk datakeun ka sore. Kula mah kadang-kadang bungah mah ningali mamang. Berang gawe ti isuk asup jam 7 balik sore. Mandi sakeudeung, datang ka WC. Geus kitu geus beres mandi, salin, dahar, salat maghrib. Mulai siap-siap. Peuting shalawatan, datang ka peuting, dahar deui. Hees, udang subuh terus bae hampir tiap hari mereka seperti itu. Andai kata nyana lamun lain turunan Ultraman mah kuat. Oh, luar biasa. Ya kuat jasa. Ketika manusia geus eueuh dunia geus eueuh akhiratan, sedangkan kaki mereka masih berpijak di bumi, maka itulah hakikatnya musibah terbesar. Mang urang mah sanggupeun keneh di imah nu hampir tiap imah aya, di antarana sajadah tiap imah aya. Jujur ya, jujur. Di imah sajadah aya tahu. Aya. Ngaku jalma Islam pastilah cakulam sajadah mah boga. Mungkin sarung mah yeuh nu lain santri mah mungkin teu boga, sajadah mah boga wae. Quran aya bae asana Quran. Aya bae nya. Dipake tante.
sajadah ayat, Quran ayat, tapi ternyata tidak pernah mereka pakai, itu pernah dipakai ngaji, tak pernah dipakai sholat, eta sedih. Nu sedih menukos kitu imahna dipake tapi teu dipake ibadah, awak mah hirup tapi teu dipake ibadah, matak mah mah kudu syukur mang, masih keneh hirup, lisan masih keneh maca sholawat. Maka cek Imam Ghazali nu paling bagus hudang sare, urang teh tafakur zikirna zikir hopi, lain kudu hudang hees urang maca sholawat kenceng-kenceng. Cukup bersyukur ka Gusti Allah, teu kudu make alhamdulillah, geus ganti kieu bae. Gusti nuhun jasa Gusti, awak masih cager, bikang masih cager, awak masih hirup, pamajikan masih hirup, awak aya keneh iman, pamajikan aya keneh iman, nuhun ka Gusti Allah. Bari hudang hees ngalelantuk cicing bae, coba mang jeuleukeun pamajikan, betapa itu adalah alam yang terdekat dengan kita, katingali ku urang pamajikan. Syukuran ka Gusti Allah, ya Allah nuhun jasa Gusti. Iya pemajikan, masya Allah. Sukuna bisa dijen peta, ya Allah. Aya Google Mapan, ya Allah. Iya. Aya jalan-jalan, oh ya Allah. Paling ramai. Mang syukuran, mang batur memang gelis tapi geus maot bikangna, betul. Iya mah aya kene sanajan sukuna penuh dengan peta. Orang boga pemajikan. Mamang boga pamajikan. Sanajan kelekna bau teh. Syukuran keneh bau-bau ge hirup. kadang-kadang bikang bau kelek ya Allah ya Rabbi. Boga pamajikan. Bau-baukna paraja sa ya Allah. Ya Allah ibu ya Allah. Pinuku huis. Kuar dan lisa ya Allah. Tapi syukuran mang, dibalik semua kekurangan pamajikan, hakikatna henteu dibere musibah. Andai kata seorang wanita, pamajikan urang ataupun salaki, hatena masih terpatri sebuah nama yang indah, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta anu paling hebat mang, mantep jasa. Maka ece bibi menyeuleuh salaki leleumpangan kaluar geus jeung teuing. Kade ka mana? Kamang Pendi. Dek solawatan, nok, dek solawatan, nuh solawatan, iya besing dek solawatan, emang solawatan, tilak ngopi atau ngopi lah, seduhkeun, oh karena botol, solawatan, karena termos letik dibawakeun, iya termos na, iya kopi na, iya rokok na, iya duit na, iya sendal na, iya sorban besing tiris, iya jaket na, iya peci na, iya sarung na, iya lemari na. Siapa balik dayanya, yang balik kan itu nggak ada diusir sama. Aduh ya Allah ya Rabbi. Urang ulah tenang-tenang bae, boga salaki cicing bae, ngaji tilok, tatangga pengajian sugan hayang datang. Tatangga maut henteu peka, henteu kieu, tatangga maut urang datang bae datang. Teu kudu ngarepkeun naon. Urang datang bae datang tiluna tujuhna geus datang bae. Teu kudu ngalap kena naon geus teu kudu. Geus bakal ieu datang. Mata kadang-kadang anu sugi mah nu sugi geus hese ka ngariung benernya. Nu sugi mah eta geus musibah eta. Sugihna teu bisa dipake ngariung. Nu sugi coba ge nu sugi bos-bos di kampur Pasir Gadung Pasir Jaya coba ge jeuleukeun nu sugi geus carang ngariung. Geus carang jasa aya mah aya mungkin ngan carang jasa. Nu sugi hideukeun ngariung carang. Rata-rata 99,9% nu ngariung jalma. Ya syukur ye urang mah masih keneh terpatri, lumayan urang bari ngariung. Sanajan teu menang berkat ge urang lumayan urang bari shalawatan, bari tahlilan, bari zikiran, atuh lumayan ngajajang pan sanget. Urang lumayan bari shalawatan, masya Allah. Matak peka urang bersyukur ketika boga salaki hatena masih keneh daekeun nyambung dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hebatlah seseorang ketika mereka merasakan musibah di dunia. Di dunia musibah, leungit pamajikan musibah. Tapi nu musibah mamun salaki hudangna kaberangan. Dunia nama haya, tapi akhiratna leungit. Itu adalah musibah. Musibah di antara musibah yang besar. Leungit akhirat ketika cicing
di dunia kene. Maka cek Gusti Allah di mana-mana seseorang terkena musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Urang kumaha Gusti Allah bae, Gusti ala kadarnya rehat, urang sarehatan. Ucapkeun inna lillahi. Pamajikan keur hees. Teu salat subuh ya Allah. Ucapkeun ku urang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umumkeunana di masjid insyaallah. Salaki hudang. Musibah. Mang dibere pamajikan galak, mang emang senin awe mah galak mang. Di antara seninya kehidupan ketika mamang ngeboga pamajikan rada galak seni mang. Seni kumaha carana ngabohongan pamajikan. Maka lamun mamang boga pamajikan galak santai bae. Cek dina kitab Qurratul Uyun diterangkeun. Ketika seseorang Allah berikan cobaan dan berikan musibah, boga pamajikan haram jadah mang. Pau pamajikan haram jadah. Emang pau haram jadah di kang mah. Mamang boga pamajikan galak jasa kasalaki. Pau galak jasa mang. Mamang kudu ngeleh. Kenapa demikian? Karena awe mah tilok bisa eleh. Nyana mah yang menang bae. Betul. Kenceng atuh. Korban kabeh. Wanita mah. Teu pernah eleh bikang mah. Daripada ribet urusan jeung pamajikan, geus pamang eleh bae. Geus heukeun bae. Coba geus jeuleukeun bikang mang, berekeun motor sina leumpang ka jalan hareup. Bikang masya Allah, di pengkolan, abah asad dah pengkolan nyeberang. Bikang mau tilok-tilok-tilok. Oh, bikang. Bikang, nyeberangnya mah nyeberang bae, toronton elos. Oh. Iya, yeah, toronton di hareup, bikang di tukang. Nyalipnya nah, set kakek inca. Haju ujung-ujung di hareupeun toronton. Set di hareupeun toronton. Ku toronton di klakson, kan tidak minggir. Net. Bikang mah, nyana mundaikeun minggir, hebat. Tet, jadi di tengah bae. Oh, di tengah. Gengser eleh nyana. Bikang di tengah. Di klaksonan ku toronton, lain minggir nyilek doang ka tukang. Pak yu cek nyana. Di mana-mana mamang dicoba ku Gusti Allah pamajikan galak. Tingali mang, betapa awewe andai kata dalam hatinya terukir satu nama yang indah, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikatna eta pamajikan nu galak bakal jadi cobaan jeung jadi pahala keur salakina. Tenang bae mang. Enjoy bae mang, boga bigang galak santai bae. Ulah bingung antepkeun bae. Nyana ngacaprak di imah, wak wek kok jembe. Sep. Geus kaluar bae, kawin deui. Aduh ya Allah. Maka ketika dalam hati seseorang terukir nama yang hebat, musibah apapun yang datang, eta adalah ujian kesetiaan ka Kangjeng Rasul. Tenang bae mah. Jelema moal akur salila na moal sugih salila na. Nu sugih aya susahna, nu gagah aya lemahna. Anu gering aya cagerna, nu cager ge aya geringna. Ulah salilana cager beusing takabur. Ulah salilana senang beusing sombong. Ku Gusti Allah dicoba janyaah Allah ka urang. Deudeuh teuing maojoy. Mun maojoy dibere sugih moal wauh ka ngabar. Moal mah aja betul. Keluarga susah rada sombong. Tapi henteu nya nama. Teu ngaku. Bersyukurlah urang awak urang diberes susah, maka itu adalah cobaan ti Gusti Allah. Gusti nu agung, mata urang lobang ngariung teh silibungahkeun mah ngaber lainna naon ieu kukula dikumpulkeun sing hade ieu shalawatan lain keur make jas bae tengetan. Mundek shalawatan ulah make jas di mana bae ulah make jas naon sababna beusing kieu doang nu shalawatan teh nu make jas engke akibatna nu teu bogaeun jas mung shalawatan. Betul. Haju nama kena kan dijual belikan kumang pendi. Pokok nama solawatan kersahabai.
karena Kanjeng Rasul milik semua orang. Betul. Mundek salawatan tenden jasna atau jaketna di motor asup ka jero, lepaskan seluruh tempelan dan atribut yang ada dalam badan kita, simpen baik. Jasma tenden simpen kadi tu make koko kan mantap. Batur ge wani salawatan. Dikumpulkeunlah kukula. Salawatan lain keur sugih mah, lain keur gagah, lain keur hebat. Aya jelema nu hayang salawatan hayang kabayar hutang doang. Sugan we ku salawatan hutang kabayar. Atuh cik Kanjeng Rasul sial jasa. Si anu nganyuk aing lumayan. Lain salawatan mah. Keur ngaplikasikeun jeung ngawujudkeun sejauh mana cinta urang ka Kanjeng Rasul. Ketika urang loba maca salawat tanda urang cinta ka Kanjeng Rasul. Maka salawatan di mana bae dibengketkeun kukula tadina ngabar teh anakna hore. Etim hore, kukula dipisahkan, kuari ngabar anakna hore. Iya anakna segede kieu ieu. Dalam artian hayu ngabar, teu kudu ngitung nutur-nutur mah aja itu kudu. Kembangkan kampung Pasir Gadung sina dalekeun salawat. Amin. Ya Allah ya Rabbah alamin. Eta mantep Pasir Gadung sina dalekeun salawat. Oh Masya Allah. Maka di mana-mana orang ada musholawat sallallahu alaihi Muhammad. Eta lain keur sugih, lain keur gagah, tapi keur ngadoakeun orang dieu ngarah daraikeun ibadah ka Gusti. Dan di antara musibah terbesar cek Sayyidina Ali adalah ketika leungit akhirat di dunia, ketika awakna masih di dunia. Coba mang ningali anak kuari. Lamun urang teu ngarep-ngarep bantuan shalawat, ngap urang. Kieu. Gusti Allah teh boga takdir. Takdir Gusti Allah moal bisa dipungkir. Moal bisa dirobah. Eta cak urang sebagai makhluk moal bisa ngarobah takdirna Gusti Allah. Tapi Allah pikeun zatna punya hak pikeun ngarobah takdir kumaha Gusti Allah. Sakresana Gusti Allah. Ayeuna anak urang jadi bajingan, musibah di dunia, boga anak emang haram jada. Oh, isu keneh budak leutik. Geus nyaran password Wifi. Lain ngaji Quran. Maka loba ku ari kajadian ustad nganggur, santrian. Akhirna ustad gantung sarung. Aduh ustad. Akibat-akibat ieu anak urang disedarekeun mondok. Anak urang teu darekeun ngaji, ngaji. Piceun musibah nu aya di awak urang, nu aya di awak anak-anak urang. Atuh ayeuna mah kumaha sih? Bikang keur hamil, lain maca salawat. Bikang keur hamil lain ngaji surat Yusuf, surat Maryam. Padahal mah kolot baheula. Dibitarkeun Allah ulah didenge. Teruskeun bae urang keur hamil bacakeun surat Yusuf. Ngarah kaset akhlakna. Bacakeun surat Maryam, ngarah leuleus akhlakna ka Siti Maryam. Bacakeun bae. Bikang kuari keur hamil main TikTok bae. Betul. Bikang main TikTok keur hamil, Masya Allah, Masya Allah. Ulah salahkeun ketika merejel orokna. Lahir ke alam dunia, lain ceurik olah kuari mah. To, ganjel to. Pelan-pelan Pak Sumir. To, ganjel to. Mana sih? Aduh, ya Allah. Ya akibat orang loba musibah aya cobaan di awak urang. Maka mulai urang dengan salawat doakeun tetangga urang, budak leuleutik urang. Mereka adalah harapan negara urang, harapan bangsa urang, harapan agama urang. Budak leuleutik mulai ku urang doakeun. Bari diarahkeun tengah peuting dijampe maca salawat ya Allah. Kulamat hayang nanaon ya Allah. Hayang tetangga dulur baraya darek ngaji, darek salat. Mantap jasa Masya Allah. Tina tapak doa mamang nu ditarima ieu misalkan tetanggana daek salawatan gara-gara mamang misalkan nyana salawatan tah engke nyana tina akibat maca salawat di akhiratna moal ditanya di alam kubur ku malaikat aya perisai. Aya perisai tah nyana mah nu ngajakanana nu kana berkat moal. Iya, nyana anu ngajakan ku Gusti Allah bakal dibere fasilitas istimewa lebih dari jelema nu pernah diajakan ku nyana. Amin ya Allah ya Rabbah.
maka ajakan orang doakan, ajakan, doakan, ajakan. Disengsirikan elos, dianggap aliran sesat elos. Itu masalah, ulah nyari hati. Emang sesat, iya banget nanti. Itu masalah. Jangan pernah bingung dengan penilaian orang, tenang baik mah, penting mah hati, kagusi Allah baik. Orang salawatan teruskan baik, orang pengajian teruskan baik, tapi darajat salawatan kudu dihanapun darajat taklim. Ilmu mah kudu saluhur dihanapun, kudu saluhurin salawat. Salawatan kudu, zikir mah enggak. Tapi itu mah pagawean kolbu, kena ye, sedangkan kolbu mah urusanana jeung tasawuf. Nah ayeuna awak kudu dirapian sanamé hate bersih, awak geulah koncigeun, tuturkeun perjalanan awak ngaranana ilmu syariat. Ilmuna ilmu fikih, ngabebener awak kurang. Salat, wudu, cai, jampe dan sebagainya, ilmu fikih. Maka ngaji prioritaskeun, geus ngaji karak shalawatan. Sabab loba jelema kuari. Anu nyana resep keneh ka shalawatan tapi teu ngaji. Betul. Shalawatan mah beukeun nyana. Ngaku cinta ka Kanjeng Rasul tapi tidak pernah mereka buktikan dalam kehidupan ibadah nuturkeun hawa nafsuna. Masa Jumatan imam Nabi Kang. Atau eta mah Panji Sang Petualang. Itu akibat dari tidak berfikih, Mang. Mang ulah pajarkeun Mamang ngaji Fathul Muin, Mamang ngaji kitab Safinah, Mamang ngaji kitab Jurumiyah, Mamang ngaji kitab Sulamut Taufik, eta lain ngaji Al-Qur'an. Eta teh ngaji hukum Al-Qur'an nu dijabarkeun ku Gusti Allah. Maka loba nu nanya, "Mana Ustaz? Bulan puasa Ustaz mah tilok ngaji Qur'an?" Ustaz mah yeuh ngaji kitab geh, ngaji hukum Al-Qur'an. Bagaikan mereka mengaji Al-Qur'anul Karim. Mentak luar biasa ngaji urang. Di lembur ulah waka kajauh di dia pengajian ramekeun ku urang. Serbu. Berkatna. Ulah kajauh ramekeun heula lembur. Mun di dia geus rame di solawatan ngaji terus bae. Kajeun sarjana bari main slot los terus bae. Sabab maksiat jelema moal bisa eureun kabeh. Mun Mamang geus teu bisa ngalaksanakeun maksiat, Mamang bakal jadi wali. Mamang mun geus bisa ngeureunan maksiat, Mamang jadi wali. Jelema mah tempatna salah jeung poho. Pasti ngan jelema pang hebat-hebatna cekang Rasul, tukang poho jeung tukang dosa, jelema daek tobat. Geus urang tobat bae, lobakeun tobat ka Gusti Allah. Dosa ulah diazam, tapi lamun dosa geugeuran tobatan. Mantep coba kalah, Mang. Udah lo menyen dosa Mamang. Main slot ya. Temenang. Astagfirullah. Tolol tau Mang. Wah, wayah menang jackpot. Alhamdulillah ya Allah. Ulah ngazam karena dosa. Sakalina nyen dosa. Ulah poho gerak tobat. Nges kos gitu. Ulah ngazam nyin kana dosa, sakalina nyin dosa, ulah poho tobat. Matak Mamang ulah poho, memeh sholat subuh, memeh sholat johor, memeh sholat pardu, geus teu ngati sholat sunat, kodo, geus kodo bae. Nu baheula tilok sholat, kodoan kuari, beusing kabur paeh, Mang. Beusing kabur paeh, leuhun, mun Mamangna deheus, mun Mamangna rajin maca sholawat, aya perisai. Lamun sholawatna teu ditarima, hanas ngarepkeun perisai. Wah, tenang bae nyana nyeun status santai bro. Oh, di alam barjah nyana nyantai bae. Mal aya ai perisai cik nyana. Pareng malaikat datang bae. Ai. Malaikat kunaon sih datang bae? Eta sih shalawatna nampan bae sih. Perisai na leungit. Aduh ya Allah. Maka para jemaah rahimakumullah. Jin anak-anak urang hatena nu akhirat sanajan hirup di dunia. Berpijaklah kaki di dunia. Terbangkan hatimu ke akhirat. Lempangkan hati urang ke akhirat sanajan awak lelempangan di alam dunia. Anu lempang ke pabrik hatena akhirat. Anu jadi pegawai pabrik hatena akhirat. Anu jadi polisi hatena akhirat. Anu jadi abri hatena dipolak ku akhirat. Mantep mah. Moal aya suzon, moal aya godok, moal aya saling curiga. Moal ayah marah, moal ayah hasud,
mulai dendam bakal santai. Mulai hubud dunia nyantai baik. Usaha silahkan, usaha kudu, waya usaha, usaha. Tapi nyana henteu pernah ninggalkeun hatena ka akhirat. Di pabrik ya Allah. Batur mah di pabrik kepak barang nyana mah nyepeng tasbih. Subhanallah. Wah, cak bosna stres ieu budak. Aduh. Ditanya guruna, "Di mana guruna?" Di Kendal, cenah pan sia. Kurang mah teu ngajakeun kos kitu. Ye, salawatan kebel teuing geus ulah. Imah salawatan 2 jam setengah nanaona. Oh, angeting bikang di imah urusan. Betul. Ye, zikir teh zikir banget ka urang mah sajam geus kebel teuing. Angel teh sajam geus sedang ye. Salawat teh 100 sedang jasa salawat 100 sedang. Ye nguji banget, ye nguji banget ye. Padahal mah banget-banget non prisa ye. Urang mah urang salat geus 100 sedang istighfar 33 hasbunallah 33 geus sedang eta geus sedekah keur lembur. Oh iya mah shalawatan sakumaha wali kabeh dibaca masyaallah. Teu kudu mah kajenteng 3 tapi ditarima ku Allah daripada loba tapi ngacaprak hatehan jadah yang teuing sok. Oh ya sallallahu ih tolol yang teuing. Sallallahu ala Muhammad. Dih 5 menit deui meureun sallallahu ala. Tahusu mah geus sagedeung tapi ditarima ku Gusti Allah. Nah engke nyeukeutkeun shalawat dengan sedekah. Sedekahna kunaon? Atuh sedekah bae urang ngabarengan. Mau-mau beas, haju dipasak, haju diliwet, ditumpukeun jeung lauk asin, jeung tomat, bawang, digerus jadi sambal. Masyaallah. Tambah peuteuy atau jengkol. Ya Allah ya Rabbi, geus shalawatan dahar jeung jengkol mantap jasa ya Allah. Oh, ya Rabbi. Urang nama ulah menta mojoy. Di ngan nyanana kudu peka. Sabab geus lapar ceuk nyana. Oh, nya ngaji hadeupeun tumpeng pan teu jelas ya. Ai ngan nyana imut lapar. Ya Allah ya Rabbi. Maka urang kuncikeun anak-anak urang, jadikan mereka sebagai pejuang-pejuang Gusti Allah, mujahid-mujahid akhir zaman. Bukan ketika mereka bisa sanggup mengucapkan takbir tapi tilok salat. Rajikan salat, baju nu biasa-biasa bae, lempangkeun ka pangajian, lempangkeun ka pondok pesantren. Tundukkeun sirahna di Gusti Allah. Takbirkeun awakna kalawan perasaan. Ketika urang ngucapkeun Allahu Akbar, ada perasaan dina hate, Allah maha gede, urang mah nanaonan. Deprak urang sujud ka Gusti Allah. Maka di antara nasib nu paling bagus, tarang pernah sujud, dua leungeun pernah sujud, dua tuur pernah sujud, dua suku pernah sujud. Urang tawadu ka Gusti Allah, Gusti, kulamah lain sasaha. Kulamah ciptaan Gusti. Ulah-ulah jeung batur. Sakeluarga ge kulama teu boga nanaon Gusti. Hina jasa ceuk jelema. Sujud ka Gusti Allah. Haji urang minta ampunan ka Gusti Allah. Gusti. Nyaho meureun. Aduh. Urang minta ka Gusti Allah. Eta kakar hebat mah. Itulah mujahid-mujahid akhir zaman. Salah sahiji di antara nubuat akhir zaman adalah ayana dajjal. Dan urang sepakat dajjal pasti bakal datang ke urang. Dengan apapun bentukna wallahu alam. Sebab masih goib samar. Tapi nu pasti cikang rasul salah satu cara pikeun nolak tina fitnah akhir zaman urang kudu dawam surat Kahfi. Naon hartina Kahfi guha? Kenapa ayat surat Al-Kahfi itu simbol bercerita tentang 7 orang pemuda. 7 orang pemuda di Jordan. Anu ponya nu boga pamimpin zolim. Berangkatlah eta tujuhan. Berangkat ke gunung. Terus sabab diudag-udag ku pamimpin naik ke gunung nyalametkeun agama. Ngaduk moal kuat. Ngalawan lain wayahna. Berangkatlah ke gunung. Cicing di jero guha, asup ka jero guha. Bahkan jeung anjing penjagaanna, kitmir ngaranna. Cicing lah di guha, hees selama kurang lebih 300 kurang lebih. Sarena 300 tahun. Ieu awakna kuat,
300 tahun teu nyampekeun ka busuk. Sabab hiji masih aya kahirupan. Nomor kaduana teu cicing dalam staks dalam satu tempat. Sabab di guhana aya dua bolong. Mun isuk nyangareup ka ngaler, mun sore ka ngetan, terus bolak-balik mota. Kapanon poe nunggal poe awakna tetep tumbuh. Luar biasa. Agama diselamatkan ketika raja zalim geus mulai eueuh nyana dihudangkeun ku Gusti Allah. Islam nyebar. Jadilah bukti kekawasaan Gusti Allah. Nah, cek ulama di antara penafsiran ulama, akhir zaman bukan sekedar dibaca, coba camkeun jeung amalkeun. Ketika gorgirnya alam dunia, moal bisa dilawanan ku wali, jaim urusan nubuat kenabian kayaknya. Imam Mahdi jeung Nabi Isa. Maka selamatkeunlah agama urang. Ka mana? Ka guha-guha. Di mana guha? Tuh, majelis taklim, guha akhir zaman. Tuh pondok pesantren kahpin akhir zaman. Anak urang titipkeun di guha selamatkeun. Matak mun aya santri hees bae ashabul kahfi ngaranana eta. Tuh selamatkeun di majelis taklim. Tuh selamatkeun di pondok pesantren eta ashabul kahfi akhir zaman. Teu kudu ngalawanan jauh teuing ngalawanan negara, jauh teuing ngalawanan nu zalim, jauh teuing ngalawanan sakecamatan. Yeh ngalawanan nafsu sorangan beusing jadi musibah keur awak urang. Orang cicing berangkat ke majelis taklim, cicing berangkat ke pesantren, cicing berangkat ke kobong. Oh, nikmat. Maka salah satu kenikmatan akhir zaman mun boga anak masih keneh daek ngaji, alhamdulillahirabbil alamin. Syukuran. Dua, boga pamajikan daek keneh ngaji. Nomor katilu boga salaki daek ngaji. Geus ulah muluk-muluk ka jenting salaki susah tapi daek ngaji insyaallah paeh. So salakina tolol emang nage. Seutik ka basa laki. Yeah, di mana-mana salaki. Salaki boga kahurmatan. Hormatna kahurmatan seorang suami, marwahnya suami, mun salaki daek nganapkahan ka pamajikan. Mere duit keur pamajikan, naon sababna sama loba jasa. Akhir zaman salaki geus embungeun mere nafkah ka pamajikan. Pagaweanna hees bae ngajedog di imah. Tolol salaki kos kitu. Ya aya salaki masyaallah. Nyana gawe henteu usah henteu ngalumuk bae. Gerak atuh lalaki mah gerak. Ye lalaki mah kudu daek hudang, mere ka pamajikan, mere napa eta salaki hebat. Kumaha bae carana teu masalah. Bibi ulah nanyakeun duit di mana? Nyana mere tarima ku urang. Nok, ieu duit nok. Jika alhamdulillah nok. Nang nyokot imah. Oh, mereka ngarampok. Indung dipalak. Mang, sarajan seutik ka pamajikan bere mang. Marwah lalaki luhur di hadapan Gusti Allah, mang. Ulah diberian rek ku pamajikan ngan bikangna ulah menta. Pamajikan mah ulah menta cicing. Bae. Cicing. Oh, imah ku ari mah ieu. ATM geus dirampok nyana. ATM salaki ku pamajikan. Oh, bisa diteuneun di dompet. Asal tanggal 25 atau tanggal 5. Oh. Uska Indomart deui, Indomart deui. Awewe nu hebat ulah menta ka salaki, salaki nu hebat kudu rajin mere ka pamajikan. Akur. Eta bikangna ulah menta, ulah nanyakeun salakina kudu gampang mere geus. Engkena hampang. Salakina bakal hampang sebab menjadi penta-penta. Bikang lagi hampang sama salakina mere bae, eta bakal adem. Kuari masa balikna, bikang na ngacaprak menta bae, salakina pelit. Numatak salakina copet, lamun salakina pelit, salakina tilok mere ka pamajikan dilanat ku Gusti Allah. Ya marwah, maka ahli sholawatan kabikangna galak temenang. Maka ahli sholawatan tilok ngaji temenang. Maka ahli sholawatan hasud kabatur temenang. Kunci sungut urang, kunci mata urang, kunci perasaan urang. Kapa majikan bager, kata tangga bager, kabatur bager. Diomongkan, los, disengserikan, sabodo. Urang teu pernah hasud kabatur, dihasudan terserah. Nu penting urang ulah kabatur, sabodo. Diomongkan, los. Eta kakarak hebat bagaikan ashabul kahfi di akhir zaman. Sukut pi akhir zaman. Karyadoh pi zaman Musa. Riyadoh na Nabi Musa. Urang mah cukup cicing di akhir zaman. Cicing bae urang ulah loba omong. Antepkeun bae. Tanya ku pamajikan. Kak.
Bae. Ulah bae omong jempe bae. Ulah bae omong ka mamajikan geus jeung tetangga ulah bae omong. Pani mah ribut bae jeung tetangga, masyaallah. Anak nu ribut gol kolot nu ngasa golok. Anak nu ribut mah sajam ge cantelan deui. Ya, mantak urang jeung tetangga mulai urang jeung tetangga ulah hasudan. Geus lepaskeun urusan-urusan dunia teundeut akhirat dina teh urang. Urusan politik sagedeung deui negara urang moga hajatan. Tengetan anu jas abu-abu, lamun kadenge kukula. Lamun kadenge kukula, nyana dengan jasna masih keneh. Nyana lamun masih keneh resep sholawat, tapi nyana masih keneh ngiklankeun urusan-urusan dunia kulamah henteu rido. Adapun di luar eta teu masalah, teu make jaket, teu make jas, teu masalah. Ulah ngatasnamakeun grup, ulah ngatasnamakeun sholawat. Nya, sing hade jeung nomor kadua, na mun kadang mungkin aya perpecahan akibat tina kos kitu kula teu rido dunia akhirat. Nya, urang jeung tetangga teu wauh jeung sagrup teu wauh gara-gara beda pilihan kula teu rido dunia akhirat, terserah. Mamang nyaran di guru elos kula mah teu masalah. Nyaran guru nu ngamunang keur ributan elos teu masalah. Ngan kula mah teu rido dunia akhirat. Ulah pajar kula mulia. Sing hade ulah pajar kula mulia. Wallahi kula sumpah. Kula make sorban, kula make jubah, cak mamang kula hebat. Belum tentu, Mang. Cak ku si Allah mah can puguh, Mang. Nya, cak ku si Allah bua kula nu hina. Bua kula anu dende, bua kula teu ikhlas. Mata kula mah teh hayang naon kula mah ieu. Hayang mamang kabeh han meunang ridho ti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Guru-guru urang, masya Allah. Almarhum almagfurlah, mun penting tilau HS. Kula mah teu nyaho nu ngabukanana Abah Lutfi nyaritana ka Pak Haji Agus Salim. Ki Uci, ka Pak Haji Agus keh, Pak Haji, Ki Uci itu setiap malam Minggu dia tidak tidur semalaman. Kukulan tanyakeun, Pak Haji emang naon jawabanana? Cek Abah Lutfi nyana mah mikiran umat. Nyana mah mikiran umat. Ya Allah. Ieu di alam keur aya keneh nyana mah kos kitu tah. Jadi mikiran batur, sieun salah nyurahkeun, sieun sombong, sieun takabur, sieun riya, sieun sumah, sieun hayang kasohor doang nya di riadohan, asal deukeun aja di riadohan. Mamang ge coba ge riadohan ya Allah. Ka pamajikan sieun hasud, sieun hewa ya Allah, pamajikan jahideung-hideung teh ya Allah. Ya Allah. Nyelak ya Allah sebenarnya ya Allah. Tapi kumaha tuh ya Allah jadi dol ge hideung amis ya Allah. Urang diri aldohan ya Allah ya Rabbinya sing ada nyamangnya. Kula can puguh mulia mang. Kula can puguh mulia. Euceuk can puguh leuwih hina batan kula. Lah cen akang disorban. Atuh sorban lain tanah mulia lain. Andai kata sorban tanah mulia atuh gampang. Toko sorban atuh pasti mulia kabehan. Da kamulyaan mah milik urang kabehan. Urang santaikeun bae. Ulah terbawa urusan-urusan politis. Berpolitik harus, tapi ulah kababawa karena sholawatan. Majelis sholawat dilarang ngomongkeun urusan pilihan. Sabodo geus nu diomongkeunana urusan akhirat bae. Akur tante. Alhamdulillahirabbil alamin. Geus terserah sabodo sia milih elos kula ridho dunia akhirat. Sabodo ku sia pilih sahabat, colokan ku sia taat. Sebab paling bagus mah geus milihna kula mere saran mun nyoblos bawa pemajikan. Bawa ka TPS geus. Sia nyoblos salah pemajikan aing geus mantep. Maka perjemah rahimakumullah. Ketika orang salamet tina musibah, akhirat geus nyangkrung di hate, maka itulah hakikat kemerdekaan. Jadi merdeka teh lain kulantaran orang salamet tina penjajahan. Penjajah nu paling hebat lain Belanda jeung Jepang. Penjajah yang paling hebat adalah seluruh penyakit nu aya dina awak urang. Maka itu adalah penjajah yang terhebat. Maka wali-wali mah geus merdeka. Urang mah awakna doang merdeka. Tapi ternyata orang tersandara di imah urang, terpenjara di imah urang, teu bisa nanaon. Angka cenah merdeka urang tapi salat teu bisaeun keneh wae. Urang geus bebas, merdeka. Urang salat di mana bae silahkan. Tapi urang di imah salat henteu bae. Sajadah mah aya, Quran mah disiapkeun, ngaji tilok, sajadah tilok deui siap. Geus merdeka padahal salat tinggal salat.
Ternyata nafsu orang masih dijajah, awak orang dijajah ku nafsu orang. Lalaunan dibersihkan, merdekakan awak orang. Eta kakarak hebat. Orang lengit tina musibah penjajahan hati orang. Karena penjajahan tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Dan oleh sebab itu hal-hal. Mulai lepaskan tina seluruh penjajahan. Penjajahan wae dewa kurang. Nah ayeuna orang ngariung salawatan bebarengan ieu. Kabeh ngaber 7 tahun yang silam ngaber dibentuklah di imah Mang Saha Beumpeuhan. Ngaber dibentuk pikeun ngembangkeun shalawat di kampung dieu. Saurang dua urang teu masalah. Makasih ngade kula nitip shalawatan ulah sampai ditinggalkeun insyaallah di alam kubur aya perisai. Amin ya Allah ya Rabbal. Terakhir urang bebarengan maca shalawat khusus ke seluruh Kampung Bunut, Kampung Pasir Gadung, kampung-kampung tatangga urang, mudah-mudahan singgah rek ibadah ka Gusti Allah. Amin. Ya Allah, nomor kaduana ngaber nu endek walimahan, mudah-mudahan sing tambah barokah. Amin. Imalah kadarna bae nya shalawatana. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah, assalamualaikum ya Sofatullah. Assalamualaikum ya khuddama hadil qarya, assalamualaikum ya khuddama hadil wilayah, assalamualaikum ya khuddama hadil jazira, assalamualaikum ya ayyatuhal arwahul muqaddasa, assalamualaikum ya rijalal ghaib, assalamualaikum ya ruqabah, assalamualaikum ya nujabah, assalamualaikum ya abdallah, assalamualaikum ya usaib, assalamualaikum ya mukhtar, assalamualaikum ya imamani, assalamualaikum ya kullal awliya, agisuna bigawsatin wazuna binazra, wa amidduna fi qaday hajatina min hawaijid dunya wal akhirah, bihormati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syayunillahi lahumal fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Urang bacakeun istighfar 33, hasbunallah 33. Istighfar 33, mudah-mudahan aya hiji-hijieun dosa urang nu dihampura ku Gusti Allah. Amin. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullah. Hal azim astaghfirullah, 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 hal azim astaghfirullah. Astaghfirullah al azim, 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 astaghfirullah al azim. Mai cai cai na siapkeun bae nya, engke dibawa ka imah masing-masing. Siram-siram baik. Mudah-mudahan sanajan tinu ieu teu berkah atau tinu isukan berkah atau tinu kamari berkahnya. Jadi ulah bosen-bosen, ulah eureun-eureun nyiram-nyiram ku cai shalawat. Urang bebarengan ngaoskeun hasbunallahu wa ni'mal wakil, mudah-mudahan hate urang dibere jembar ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
wakil hasbunallah wa ni wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni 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 wal wakil hasbunallah wa ni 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 wal wakil hasbunallah wa ni wal wakil hasbunallah wa ni wal wakil hasbunallah nallah wa ni wakil hasbunallah wa ni wakil hasbunallah wa ni wakil hasbunallah wa ni wal wakil hasbunallah wa ni wakil hasbunallah wa ni wal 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 wakil hasbunallah wa ni wakil hasbunallah wa ni'mal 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 wakil hasbunallah nallah wa ni wakil has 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 nallah wa ni wal wakil has nallah wa ni wakil has nallah wa ni wal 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 wakil hasbunallah wa ni'mal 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 wakil. Tawasulna cekap kuno tadi, tahlil nage cekap kuno tadi, iman nambihan hunggul urang sesarengan ngaoskeun sallallahu ala Muhammad. Mudah-mudahan urang kabehan diaku umat anjeuna sarta urang kabehan diridoan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala
Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu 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 Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu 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 Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Hampura tulang makbelnya berkaitan awak masih can lempeng ieu. Berkaduana ieu ngaber deuk milad nu katujuh sakalian pemotongan tumpeng. Ieu make naon ieu make leungeun make naon ieu.